Menang banyak ya mah tuh, paman. Ternyata dia gampang lagi di bobodo. Alah. Aduh, Akbar sararapeng ti leuweung lah. Alah. Dengdang emang geus lah, sararape istirahat. Ma, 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 minta cai ma ka dieu ma. Sararape lah bari istirahat di dieu. Aduh. Ah, gitu. No, no, no. Tah. Oh, itu asakanna ditu buru-buru asak-asak kejona lah. Ah, ke si paman ah nanyain pakel. Kali aja lagi ada di rumah. Orangnya di saung nggak ada. Eh, kebetulan ada paman. Woi. Oh, paman kebetulan aya di rumah ya. Rek naon sia tumben-tumben di ka aing. Ieu setelan geus gagah kitu sia. Kerennya. Lagi nginjem duit ka aing. Astagfirullahaladzim, nya setelan kieu gaya nginjam duit, mun erek ge mere atawa mun sidakoh meureunnan paling oge. Oh. Lain paman rek nanyakeun pakel, bayar paman cenah mah aya pakelan ya. Oh, itu. Heeh, tah. Oh. Bae tari butuh mah berarti sukses manehnya Heuh, eta kana atuh. Pakel. Tong ditanya deui meureun mah ka dia ge sukses. Kada wae ada perubahan ya nama euy. BTW paman punya berapa pohon gitu pakelnya? Kalau pohon nama lebih dari 15 pohon, cuman yang berbuah paling cuman ada 7. Kenapa tuh cuma 7? Harusnya kan semua tuh. Ya, maunya ya maunya ya begitu, cuman ya cuman kan takdirnya dari Tuhan segitu ya segitu. Eta mah tidak digemuk beureunan paman. Ih, Tuhan mah udah nggak diurusin. By the way, mau dijual berapa tuh? Dikeluarin berapa yang 7 tangkal itu? Kira-kira. Bener itu serius bener kena pakel teh. Serius paman ya. Masa heureuy? Oh, hari bener-bener serius mah ada kan yang 7 pohon itu macam-macam, ada yang buahnya lebat, ada yang sedikit. Ya itu mah terserah lu lah masalah harga mah, masalahnya kalau di kampung mah masalah pakel mah kurang begitu laku. Atau kalau begitu mah paman biar puguh mah kita ilikan aja dulu pakelnya, kontrol gitu, dipastikan gitu ada berapa banyak lah kira-kira piduiteuna gitu. Enggak satu ayo. Yuk, belah mana? Yang deket aja dulu, yang ya. Di belakang rumah ada 2 pohon. No. Oh, itu. Ono 1 pohon. No. Ono 1, ya. Ini 1. Belah sini nih di atas nih. Oh, iya iya. 1. Ini kan? Ya. No, ono terakhir no. Oh, yang iya. Ono. Lumayan loba juga ya. Ya, lumayan. Kira-kira perlu mah gitu. Ya udahlah, kita negonya sambil duduk lah. Ayo, ayo, ayo. Biar puguh. Begini paman, bagaimana kan kalau di sini mah katanya kurang barekieun nya pakel teh. Emang iya, iya. Jadi kalau diborong aja lah semuanya sama ada yang di kebun 0,5 juta gimana? Ngasih nggak paman? Ah. Mama, kalau 0,5 juta mah saya mah janganlah. Kalau 500.000 mah biarin aja lah. 500.000? Oh. Udah ada lagi aja 500.000 sama 0,5 juta. Aduh, kan sama aja paman, paman. Ya udahlah paman, kalau maunya segitu mah 500.000 mah. Coba lidahnya dijulurkan ini biar ini. Tuh. 500.000 mah. Ah. Oh, susah. Tuh. Tuh. 2, 3, 4. Nih, pegang dulu. Tuh. 5. 500.000 ya. Oh. Itu benar mah teh sukses Kenapa pakel teh? Atau puguh, Paman, makanya nih kan kemarin juga aku bilang pinjam buat modal tuh buat meledak. Makanya kalau aku minjem modal tuh jangan suka hararese, Paman, jangan susah ngasih, mesti lindek baik kalau kata orang Sunda mah. Anjir. Si Ahmad. Da ieu mana dijual ka mana pakel? Dan nu kieu mah di dieu mah teu payu. Makanya Paman jangan mainnya di leuweung melulu. Ini kan asem tuh ya pakel, dijualnya tuh ke luar negeri. Luar negeri tuh kayak ya dekat-dekat lah Malaysia, kayak Jepang tuh. Doyan-doyan asem nih saat-saat ini mungkin banyak yang nyiram di sono. Kan di sini juga yang doyan pakel mah yang nyiram, Paman. Oh, gitunya. Terus emang kumaha itu di daerah Cina jeung Jepang itu masalah banyak yang nyiram gimana itu? Jadi begini, Paman, kan di luar negeri sana mah beda sama di kita nih. Di kita mah kan ada KB keluarga berencana, di sono mah di Jepang apa Cina mungkin nggak ada KB, jadi banyak orang yang nyiram tuh, perempuan tuh nyiram, jadi pada bareukieun yang hasem-hasem. Jadi gini, Paman, sekarang mah supaya Paman percaya ya terhadap bisnis Ahmad gitu nya. Sukses. Sukses. Oh. Ntar besok lah Paman ikut yangnya ke luar negeri. Ngimpor, ngimpor. Oh, ikut gimana? Oh, madikan Paman teh pengen ke sono teh, pengen tahu daerah Jepang, ngebuktikan bahwa di daerah sono nggak ada KB, banyak orang yang ngidam. Apakah benar? Tapi kan orang ke sono teh meureun kudu buka ongkos. Ya emang gede, Paman, ke sono ongkosnya mah, tapi kan tenang nih, pokoknya untuk membuktikan kesuksesan Ahmad. Oh. Nih biaya makan apa ditanggung lah sama Ahmad, tenang ke sono mah ya. Nah, cuman kan buat beli tiketnya paling Paman malah itu ya payahna itu mah. Oh, tapi pan Mad, Paman teh euweuh deui duitna nu keur boga ieu tah, boga duit sakieu ladang pakel lah di lah timbang pakel mah kira-kira cukup moal ieu keur majar meuli tiket? Cukup lah, Paman, sakitu ge. Kayak kurang lebih nama ku Ahmad cek tadi oge aya benar-benar Paman hayang milu ngabuktikeun mah. Wah, itu tah nu 500 yeuh ari kira-kira mah meuli tiket mah ya. Oh, bener. Eh, Oh, tah. siap pokokna mah aya milu mah. Oh, bakating wing bakating ku hayang apal we. Oh. Atuh batur-batur ku ka Mekah. Kurang mah atuh ya. Dedeketan heula nya. Oh. Oh, siap. Kade teh we. Naon? Berangkatna iraha? Isukan sore eta pakel mah ek dialeh heula isukan isuk pakel namanya. Oh. Pokoknya beres ngalap pakel berangkat kita. Siap, siap. Eh, setelahnya pokoknya mah apa mah siap-siap babahanan ngaleupeut lah nimbal kitunya jeung sabuat kana bus ke bandara, pan jauh kudu ke Jakarta tuh. Ah, menang banyak ya mah tuh Paman, ternyata dia gampang lagi di bobodo. Ya udah, Paman, pokoknya gitu aja, ntar selesai ngalap pakel ntar kita berangkat. Ayo, ayo, ayo. Sore-sorean lah. Oh. Ini mau buru-buru mau ke tempat orang lain lagi, mau nyiar pakai lagi ya. Oh. Assalamualaikum. Mak, Mak. Adio. Enon, Bapak. Wah. Pakel teh dijual ka si Ahmad. Bapak 500 kajeun. Bapak udah dijual ke Pak RT 700, oke nyawanan wae. Aduh. Aing kumaha ieu? Mana geus diduitan ku si Ahmad. Tapi kieu mah aing meureunnan moal tulus. Ah, kareping lah ieu mah. Aing geus pokona mah dicarekan ku si Ahmad. Pamajikan euweuh kanyaho pisan ah, geus.